Dina momentum bulan suci Ramadan 1445 Hijriah, Yayasan Baitul Mal PLN UP Tilumajalaya masrahkeun santunan ka sajumlah guru ngaji turta ngokolakeun bazar takjil borong berbagi bersama duafa di Yayasan Miftahul Haq Kecamatan Majalaya poe Kemis 28 Maret 2024 paso sore. Eta program jejer benderang berkah Ramadan 1445 Hijriah teh mangrupa program nasional anu dilaksanakeun ku sakumna YBM di sakuliah unit PLN di Indonesia. Mangpulu-pulu barudak ti Yayasan Miftahul Haq Kecamatan Majalaya Kabupaten Bandung galumbira aum dina bazar takjil borong berbagi duafa Ramadan 1445 Hijriah anu dilakonan di Yayasan Baitul Mal YBM PLN UP Tilu Majalaya poe Kemis 28 Maret 2024 paso sore. Eta program sosial benderang berkah Ramadan 1445 Hijriah anu dikokolakeun ku YBM PLN UP Tilu Majalaya teh mangrupa kagiatan ngaborong kaolahan tajil anu disiagakeun ku para pelaku UMKM turut dibagikeun secara gratis ka barudak. Asisten Manajer Keuangan dan Umum PLN UP Tilu Majalaya Nesya Clarissa Nandesken, eta kegiatan teh mangrupa wujud nyata kahaat PLN sangkan terus mere manfaat positif ka sasama, utamana dina bulan anu eueup ku barokah. Dianti ngakolakeun bazar takjil borong berbagi bersama duafa YBM PLN UP Tilu Majalaya masrahkeun santunan ka sajumlah guru ngaji di Yayasan Miftahul Haq Kecamatan Majalaya. Program anu boga jejer benderang berkah Ramadan 1445 Hijriah teh mangrupa program nasional anu dilaksanakeun ku sakumna YBM di sakuliah unit PLN di Indonesia. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.